diadili Zaid mana kan kena beban 100 ontak betul lu kasih bayar saudara seperti lu 30 kumasakan berarti kan cek malaikat teh masih 2 per 3 kunaon yang dicabut nyawa ayo Israel kan kan ambilin gue yang Israel emang aing teu siap aing Bismillahirrahmanirrahim. Kan ngabunuh teh aya sanksi di negara Islam, aya di negara urang mah negara jurig. Oh, negara demokrasi. Urang kabawa jurig tungtung nama. Aya Quran dibaca tapi teu dipake. Sabodo urang mah cuci tangan ke di akhirat nyerahkeun ka RT. Tinggal RT bae digaji henteu ka neraka mebes lah. Serugi jasa RT. Tapi aya ganjaranana RT ge ketika ngabeberes ija kuring mah atuh teh nyaho kaler kidul ye ieu mah ngabeberes nagara be santaran salat gaya rukunna geus kula ge rukun tetangga supaya ngarukun cekna ye nu kolot supaya ngarasa kolot nu ngora supaya ngarasa ngora atuh kukula dirapi-rapi terus segala rupana supaya rarepok atuh menang ganjaran min jihati ngarepokkeun menjihati nutur-nutur hukum-hukum jurigna nya ge jadi kamangmang sebenarnya jadi engke di naon ngaranna diperhitungkeun ke di akhirat urang mun RT-an di lembur hese mun lurahan sakitu aya lurah pabelit bae SPPT aya nu boga 2 SPPT nu 3 ganda-ganda sertifikat bae gunda-ganda sakitu gaya lurahan aya camatan aya bupatian make ganda kana orang lurahna nu nyieun kos gitu be digantung abot kalau kos gitu mah masyaallah tapi lamun niat ngabeberes ya bagus jadi keur carita ieu mah bab jinayat mah geus teu kapake pisan di urang sanksi-sanksi teh di urang mah menyalahi aturan Allah nu mabok lantaran ngarusak akalna sedangkan akal di manusia hiji-hijina kamuliaan jangan bedakeun antara sapi jeung manusia teh akal pikiran ku hari dirusak kunyana kena sanksi di negara Islam mah diputuhan rangket 80 rangketan piceun ka Lampung di Lampung lo kasih embal di negara urang mah tangkap bawa ka Polsek nu nepus bae bawa ka Polres ayo negosiasi di Polsek negosiasi nego jadilah 50 juta keluar itu kene berbagai narkoba ayo nu langsung ke Polres penjara nu ngajualan polisi nu ngamankeun polisi nu nangkep ge polisi jadi serba polisi bae geus kabeh sebahagian seperti gitulah tapi sebahagian mah aya polisi yang laku budaya salat puasa negapkeun keadilan sesuai jeung aturan masalah aya parawan diri maksudna diaman-amankeun aya randa diamankeun polisi eta kos gitu siapa yang serikeun aing teh yang serikeun polisi sih sebenarnya di negara urang kos ieu betah terus sanksi lantaran aya aturanana kapan bersenggama jeung awewe teh kudu make perhalalan cara ngahalalkeunana make aturan akad nikah ketika zina kena sanksi lamun muson ya otomatis kudu dipaehan aman lamun dipaehan ranjam tiap nu zina muson artina muson teh nu pernah nikah kalawan pertikahan sah kemudian manehanana zina rajam datang ke paeh eta sanksi di negara Islam aman moal aya nu zina deui walil qisasi hayatu ya ulil albab kulantaran nu zina diamankeun nya ngarasa aman ya aing kamari zina teu naon SMS deui mulai komo ayeuna mah aduh masyaallah ese nyarita ku ari mah perzinahan di urang teh baheula mah di perkotaan ku ari perkampungan geus puguh dikontrakan geus puguh
di apartemen geus puguh di hotel-hotel mah antara imah jeung imah ge perzinahan mentak sok rada sarayeun besi turun azab ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maling gitu kan, maling lamun geus kenal iso potong leungeunna geus deksa-deksa. Pokona mah anu maling dek rakyat atawa dek pejabat potong leungeunna. Maling sakali potong sapenggeulana, maling dua kali sakieu, tilu kali sakieu, 4 kali sakieu. Atut bahasana kuduna leungeun jeung suku kabeh. Geus tinggal awak we kos bonteng. Kuduna mah kitu ngan 4 tahun, potong 2 tahun, tebus 1 tahun, tinggal 1 tahun deui pake ngabaso. Gitulah negara Indonesia. Oke, gara para rakyat anu ngahukumanana jaksa, hakim, ayo sia aing mah yakin ka Al-Qur'an. Gara pae ku aing dideuleukeun sia ka jeung hukum. Aing ngadengekeun sebab aing rakyatna, sebab aing kamari teu kaumrohkeun bongan Gus ya. Aing bakal neuleuh ke di akhirat. Nu ngahukumanana teh kumaha coba sih. Tinggal kitu bae geus, babarilah di dunia ieu. Da ieu mah kan teu aya lantaran urang mah lain hukum Al-Qur'anul hukum Belanda. Lamun aya jelema mayahan 2 lalaki maka papisalasin tangguhkeun untuk pembayaran dia 3 tahun wakila 6 tahun wala trapu fi kulli sanatin qadru sulusi diatin lamun nganiaya anggahota model curug model leungeun ramo jeung sajabana eta lah ngaranna atrop perpucukan pertungtungan tindak berbagai anggahota cek ajengan musannif model motongkeun 2 leungeun atawa sukuna ieu ditangguhkeun 3 tahun tiap tahun ukuran seperti nu diap oke lah cek sakol mah tetep bae kuluh pisanna wah jalun nafsi ari datang masa diatna awak-awakan eta diitibar temina zuhuki tina kaluarna napas mimiti dihitung waktuna 3 tahun mimiti kaluar napas nu dibunuhna masya Allah datang masa diat salian ti awak-awakan modal tadi ukuran atrop-atrop yakni megatkeun motongkeun leungeun atawa motongkeun suku ceulik jeung sajamana eta mah dihitung mimiti daya jinayat ti mimiti manehanana nganiayana tidinya mulai dihitung 3 tahun teh Zaid kuari kena beban diat untuk pembayaran penganiayaan terhadap Umar diputus 3 tahun lamun teh mah 100 ontak bagi 3 berarti per tahun 30 berapa? 30 per 3. Oh, aing mah teu kudu make kalkulator nya bener nya henteu. Kitu pokokna guys. Aya, geus 1 tahun deui bayar sakitu saterus selesai. Barang menang 1 tahun paeh ki Zaidna. Kan masih 2 tahun kene kakarak ge pembayaran teh seperti lu. Berarti masih kene 2 per 3. Man mata Zaid paeh. Tina termasuk anu kabebanan manehanana. Pembayaran tentang penganiayaan pembunuhan terhadap Umar ai prak pae kakarak ge manehanana menang 1 tahun. Nah ieu man mata Zaid pae ti ba'di salatin untuk 2 per 3 ka ditu sakoto geus bae teu kudu bayar. Teu bayar kumaha atuh nya tulang bisa mayar. Teu bisa atuh geus bebas. Di akhirat ge bebas. Di akhirat ge bebas ketika diadili Zaid maneh kan kena beban 100 ontak betul. Lu kasih bayar saudara seperti lu 30 kumasakean berarti kan cek malaikat teh masih 2 per 3 kunaon yang dicabut nyawa ayo Israel ka dieu kan tampilin gua kita Israel emang aing teu siap aing ieu cek Israel ulah kitu ih cenah teh sangar amat aing kan ngaji Israel sembarangan jadi nya bisa tegas kayak gitu dah coret ke surga kan aing Kesbung biasa burung gak neraka ya, masya Allah. Bisa gak di akhirat ke situ? Bohongan sah ini pak ya. Kecuali jangan bunuh diri. Menang 1 tahun nah, supaya ulah mayar gantung mana? Gantung. Di akhirat diadili. Ya. Mana kan boga tanggungan 100 ontak betul. Lu bayar? Bayar kan nggak seperti lu. 2 per 3 pakai. Pakainya siapa sah? Untuk Israel nya kau pakai makusa. Tapi kan siapa gantung mana? Lah, sambil pakai tambang leutik. Tapi siapa yang kegeraan mau bayar kan? Ayah sih cekna tetap kena beban baik. Bodoh dia tak bisa.
sebabnya yang bung mayar itu bisa takos gitu. Masya Allah kajian kakaler kakidul kawetan kakulon ge tetenya lantaran embung mayar bisa pelebaitan mah akur tak urang lamun boga hutang ka hiji jelema kemudian paeh bebas di urang ge sarua di hukum demokrasi ge bebas sebab naon sebab atuh deuk kumaha mayarna bebas teh ukuran negara mah tapi ukuran di agama mah limpahkeun ka ahli waris hutang mah tetep nyana mah bebas ahli waris anakna kabebanan tir ka hutang cak anak ke batur mah menang tir ka sawah 100 hektar mana aya atuh ngahayal mau leutik-leutik tak leutik teh 100 hektar aju sameterna 10 juta geus kagok pokona geus ulah 100 200 kagok mah 10 juta aju duit mah nuk jang sia aing ngahayal teh bae aduh masyaallah masyaallah walayakilu pakirun tengah soban nu pakir boro-boro jang nanggung jawab batur puguh jang dahar dirina ge hararese teu bisa Zain ngabunuh Ki Umar kapan nu wajib mayar asobahna nah iya dulur Ki Zaid adik kakak mamang eta lah termasuk kana asobah mun manehanana maot Zaid nu bakal menang warisan ta eta ngaranna asobah wari asobahna pakir boro-boro jang mang mayarkeun onta atawa beban 100 onta nu dibebankeun ka Ki Zaid asobahna boro-boro buku harga hese tuh keberatan lamun teh mah dipaksa ku hakim kita mayar ngangsongkeun awak pencet Kim aing kusya coba kencringan apa tayu nu keluar loh jang sia tah hakim cak hakim ulah kitu ieu atuh sia maksa-maksa teuing aing jadi pencet ge moal keluar duit ratusan moal henteu kajen ge menunggu tadi di dahar aing geus atuh cak hakim kitu mah makana kolol tah hakim paksa-paksa bae waduh kita ge manfaat hakim lamun maksa tilok manfaat digali ujung-ujungna guering sangkilang sugih jadi fitnah hartana itu kene polisi lain hiji lain dua lamun nyana bener-bener ente sesuai jeung aturanana hartana jeung dirina di ujung bakal kena mamalah fitnah bae lo baca eta mah geus kos itu dibukti-buktikeun ku Gusti Allah teh namun memang manehanana nyokotna lain make aturan nu sesungguhna geus kena fitnah di ujung mun ke dirina hartana jeung sajaban walayakilu rokikun tengah sobaroki kaula di urang mah sebiung budak letik boro-boro jang batur budak letik bajang nyana ge hese wa majnunun nu edan boro nanggung jawab batur puguh nyana ge kukuluyuran bae nu edan boro-boro nanggung batur atuh nyana ge teu puguh dumuk nu edan mah senang sorangan bae ngomong bantu nyambung jeung urang ngandi tilok bae dahar di mana bae nu edan golok dibawa tinggal urang bae bingung atuh lamun urang bingung kurang ngabingungan nu edan geus saya edan macet ke langsung ilmu bingung urang ulah tapi nyana tah di negara Islam nu edan ditampung aya markasna aya tempatna tanggung jawab pemerintah cukup jang ka neraka henteu nyadiakeun tempat nu edan ge cukup kan manusia eta masyaallah muslimun teu bisa ngasopa jelema musliman kafirin ti jelema kafir kitu keneh sabalikna kafir ti muslim memang teu ngawaris kapan Zaid ngabunuh Ki Umar ternyata Ki Zaid teh asup Kristen ketika Ki Zaid diadili dibebaninya na teh 100 onta teu bisa nanggung asobahna sebab ketika Zaid maot teu diwaris ku ahli waris lantaran berbeda agama sabalikna Zaid muslim ngabunuh dulur-dulurna nu asobah nu kafir teu bisa nanggung jawab tapi lamun Yahudi jeung Nasrani mah aya kaitanana wa yaqilu Yahudiyun an Nasrani nah sobah agama bangsa Yahudi di anu beragama Nasrani sabalikna Nasrani ka Yahudi kuari ge persekongkolan Yahudi jeung Nasrani terus bae Israel adalah Amerika kecil disebutna teh Amerika besarna ya eta Amerika persekongkolan Israel agamana Yahudi Amerika agamana Nasrani naon kebutuhan Israel supply ku Amerika itu kene Amerika nu kudu dibantu ku Israel bantu seakan-akan jurang pemisah antara Israel jeung Amerika nyana kerja sama mana nu hendak dihancurkeun ieu nu hendak dihareup apakah Yahudi apa Nasrani terus bae datang ka Tuhan kajeun memang geus kitu bae ti Gusti naja ujung-ujungna mah tuh kiamat ieu kiamat ya ujung-ujungna mah mantak atuh geus deui itu sabodo nyana maju sabodo urang teu maju sabodo
emang urangan umum maju ya dan negara orang lamun yang maju mah nu pinter ambualaya di urang deuk ngamajukeun listrik deuk ngamajukeun teknologi otomotifan perkapalan dan lain sebagainya di urang sebenarnya mah loba jasa nu pinter cuman teu dibere porsi ku pemerintah naon sebab geus ngararina hirup kieu dibere satu kali tanda tangan embung maju mantak hayang boga presiden teh ya nu hayang lain kos kitu hayangna nu hayang ngamajukeun bangsa eta boga karakter presiden kepala negara parlemen nu neuk ngamajukeun bangsa hese jasa di antarana lamun hayang ngamajukeun bangsa nu pinter bere beasiswa tanpa bayar kusak itu geus pohara jasa komo datang ke teu mayar mah supaya palalinter SD teu mayar SMP teu mayar terus datang ke kuliah ge teu mayar supaya palalinter eta ngaranna mencerdaskan bangsa ari mayar mah lain mencerdaskan bangsa merek bangsa itu sebenarnya aya teh cara guruna gaji aing jadi presiden aing ngatur hehehe emang duit teh loba di negara aing ngatur aing jadi presiden ada kuasa bae jang siapa yang geus kena baru teu panjenengan aing presidenna misalna aing jadi presiden kuru aing mah bakal ada cak menteri negara ngomong naon suruh coba saya jadi presiden ayo coba aing ngajajal ya lah emang boga ijazah henteu aing mantap ngomong gitu ge kumoal bener ijazah SD ke kemana berhenti ijazahnya kuat bodoh lah pokoknya ayo guys jadi dianggap kurang SD SMP nu pinter ke kuari loba jasa di Indonesia mantap berangkat ke Jerman berangkat ke Prancis berangkat ke Amerika ke Australia itu Jerman brilian boga otak anu luar biasa nyana di Indonesia tidak tersalurkan lompatlah ke luar negeri nu di Jepang ya kuari anu tak tadina usul ke pemerintah tidak ditanggapi oleh pemerintah kuari ke Jepang ta aya meong nyasa meong eta teh otak Indonesia yang ngerti lumayan nyong aya motor beat eta aing ngerti beat bae lah sia geus ngabohong bahasa beat eta otak-otak sah dan lain-lain sebagainya teliti coba ayeuna endeuk aya nu dibeuli deui di Indonesia keur dipertahankeun ieu antara Indonesia jeung Jepang Indonesia jeung nyana geus aya gegeran ke Jepang lah sebab teu mungkin di Indonesia kemarin nungguan Sugeng Prabowo jadi nyana geus saya bisik-bisik tapi ternyata kan si etan menang nah enggak jadi harapannya nah paling geus ke Jepang mau dibejakeun gokul aja emang kumaha gitu di negara urang teh pas gitu Masya Allah loba pisan nunggu nyun bom dan lain sebagainya jarago urang Indonesia paling ter nu mantap kapake di Saudi Arabia urang Indonesia nu tadina urang Arab mah meuli mobil rusak jual piceun geus barang urang Indonesia Cikupa ka Mekah nyana di hadiah di servis malam atuh aya nu bangsa bengkok-bengkok dilempengkeun nu potong di kelas beneran urang Arab ge neulekeun bayaran ih cing nya di mana di Cikupa ieu bari sakieu bisa cakeuna diomean balalna jadi kuari teh ya teu pati marili mobil urang Arab teh ya aya bengkel urang Cikupa urang Bojong gitu sapatu ge di Italianan urang gitu di Sol eta kerjasama Bojong jeung Garut lo bawa bengkel di rada jauh di kota Mekah ada keluar perbengkelan loba mantap mobil anu tadi nama cuma 10 tahun di Mekah ku ari mah 15 tahun 20 tahun terus sementara di bengkelan ku orang Indonesia jarang orang Indonesia geus mana-mana jago bengkel jago nipu emang wah Indonesia wala sambaraga luar negeri gak tipu ku orang Indonesia aduh walal goni nisfu dinarin tetap kanusugi ari saparo dinar wal mutalasid jeung kewajiban kanu pertengahan rukun seperempat dinar kul sanatin unggal tahun pisalas dina 3 tahun wakila wa wajibus salat wa yutabarani dihitung kasugihan sugih jeung sadenganana ke di akhir tahun geus waman asal bisa kotok di akhir tahun ketika nyana miskin logor teh grup geus bebas aslun wallahu a'lam bissawab wa tahmilu wal aqilatu lan nanggung safa al aqilatu aqilah al-abda ing abid fil awlaing dalam mungguh gal azhar wa fi kulli sanatin maka ikut tetap ing dalam saban-saban tahun qadru sulusi diatin utawi kira-kira sepertelu diat wa gila lan dan ucapakan fu'lafaz salah
tu ajalu dia tu muratin muslimatin sanataini tegesalande ko akan nopo dia teh wong wadon kang muslim ing rong tahun walau qatala lamun ngabunuh ya wong rajulaini ing wong lanang loro tapi salasin maka den ko akan dia teh bisalasin ing dalam 3 tahun wakilalan dan ucapakeun palapat sitin dalam 6 tahun wal atrok lan utai pirang-pirang pucuk anggawa tapi kulisana tining dalam saban-saban tahun qadru sulusi diatin iku kira-kira 1/3 diat wakilalan dan ucapakeun palapan kuluha sapak sakabeh hadiah bisa tining dalam saban-saban tahun wajal nafsi minazuhuki lan utawi teka waktune awak-awakan minazuhuki ikut tetap saking metu daruh wa gairuha minal jinayati lan utawi teka waktune awak-awakan dalam lihat nafsi ikut tetap saking jinayat wa man matalan utesa pamaniku mati aman pribadi sanating dalam 1/2 tahun sakoto maka logor yaman walaya kiru pakirun lan warana ngasabasa wong kang pakir waroki gun lan kaula sebiun lan bocah cilik wa majnunun lan wong kang edang muslimun lan wong kang muslim dan kafirin saking wong kang kafir wa aksulan sabalike perkara wa kilu yahudiun lan ngasabasa kafir yahudi nasranian saking kafir kang bangsa nasrani wa aksulan sabalike perkara pelawarin dalam membuka lahar boro-boro anu teu ngaji nu ngaji ge puyang ye sebenarnya kalau kata nak sewa alal goni ini sepudinarin komo nu hajo ngarara uduk 2 piring ngata ditinggal tundukna doang wa alal goni lan iku tetep ngata sewa kam sugi ini sepudinarin nu teh sapara dinar keur batu kapake ye ngaji hajo hese di hajina mutawasit lan ungkang dengan dengar rubun dari 1/4 gulasana tin dalam saban-saban tahun mida salasi saking tetelu gila dan ucapakeun 82 wajib salas Tawi yang mazukir minis minal rubi wajibkan betul wa yutabarani lan dan reken ya karone gonilan mutawasit akhirul hawli dalam akhir awal wa man asara fi sakatalan desa pamani kumaha yaman di dalam akhir awal maka logor ya